Lain tong dicarekan teteh nu dagang. Usaha nu usaha. Nu usaha sarua jeung urang. Cek tukang cai teh. Sarua we jeung sia cepot aing keur usaha. Pekcing payu euy. Doakeun we urang mun kitu. Eta teh ningalkeun anak pamajikanana usaha dibayaan cocorowokan mode aing ge cocorowokan. Mode urang ge teu sare. Dipikir-pikir mah euy dewek loba hianat ka pamajikan. Hianat naon di akang teh hianat. Di akang ujar. Da penting teh para gisimpe atau para girine. Kan bae da usaha na kieu. Pamajikan aing loba kasepian. Kan bae aya beurang atuh. Kan ada usaha. Bae da dibekelan cau kapas wae. Ngan ai diimportkeun potong. Hela. Bae. Bae sok dipangmeulikeun lilin nya. Heuh, da pagawean urang mah kieu ceuleuweungan di Leuweung Batur. Heuh. Oh, profesi urang mah kieu. Naon, urang mah da pagawe negeri lain nu mangsiun moal aya. Mangsiun mah aya. Nu ngagaji heuweuh lintang ti kieu we dek. Ngagulak-gulak akang. Profesina kieu. Profesina kieu. Cik Batur mah geunah. Dapat tuding-tuding jelema mah. Patuding-tuding kumaha akang teh? Ari teu kieu meureun mah boga gawe deui. Hayu teu kieu kumaha pamajikan anak baranghakanna geura sok bayangkeun. Ya heuh da profesina urang mah kieu. Tapi alhamdulillah. Alhamdulillah kumaha kang? Kabuli mobil. Oh, kabuli sawah. Tanah lega akang mah. Imah alus. Imah alus, sakitu mah alus ya kitu nya. Heeh. Kontrakan loba akang mah. Iya. Pamajikan atuh neng nenah geulis. Geulis geulis Kang. Lain naon? Dewek. Muracek akang cek abdi ge geulis. Naon? Muracek akang cek abdi ge geulis. Da sia mah hayang ongko. Cek sararea ge geulis naon meni. Wajar da normal. Alah, ampun. Da kami teh. Iya. Sok naon deui. Imah alusnya, oi. Wah, akang mataya kakirang. Tapi eta Pak Asep. Kumaha? Kumaha Pak Asep? Geura sok kesaksian. Pak Asep di mana geus ditinggalkeun ku nyawana eta Pak Asep ku ibu nenah diusir. Diusir kumaha, Kang? Silahkan Bapak untuk pergi selamanya. Aduh. Dibere tempat teh euy, dibere sameter ka 2 meter dikubur. Morongkol. Heeh. Ngajak pepeng ngadiakan cacing. Eta ladang ngawayang imah mobil teh dipake kumaru. Kumaru. Da kawin deui pastinya euy. Ya pasti atuh. Nyeri nya euy hate aing. Lain saliwat penyeri kan. Mending podaran ti ayeuna kitu. Ka dosa-dosa wae ding di podaran. Jang dipaehan mah pasikeun ka abdi. Nya, da aya pikir kadua leutik sia mah. Anu aya ka jelekong mun kumacereke gini. Anu aya mah tong dipaehan akang. Naon? Anu aya tong dipaehan mumule anggur. Oh eta oge. Mending mode eyang subur tamahan dalapan mah. Eta ngomong si koplo. Nepi ka eueuh ka kapok sakitu buat 2 tahun sia teh dibaeudan teh goblok. Eta kuwani ngomong kitu. Lain pecacapekeun hirupna teh. Lamun ka jalakong teh ulah diampihan ibu tamah. Salah. Ampun. Si goreng jelema pada ngabogaan lalakon sewang-sewang euy. Ngaranna ge, apa ngaranna ge lalakon masing-masing. Pada boga nostalgia proses. Alah. Hikmah nama urang tiasa tepang dina wengi ieu nya euy. Sumuhun. Sareng sepuh anum jalur istri. Anu ti tebihna anu ti caketna sarajan bari jeung hujan oge pan kunang payung. Leueur kurang iteuk. Nureuneuh kunang kandung bayangkeun. Kitu. Mun aya teh nureuneuh.
nyaksian nyaeta di nararaga milang kala anu ka-23 kahuripan genep salapan. Genep salapan anu di sesepuhan ku Pak Haji Asep. Di sesepuhan ku pangresep Bapak Haji Asep Wawan kali ibu. Anom kene tos gede jasa seueur ama ageung ibadahna kan. Mudah-mudahan eh digentos ku rahmat pitulung Allah jagara rupina. Amin. Atuh rezeki anu katampi ku abdi-abdi sadayana. Laras. Mahaturkeun nuhun jazakallahu khairan nasiro nuhun muga sing digentos. Tenang amin. Ya. Sing panjang yuswa digentos anu melipat ganda. Amin. Nya. Oge panjang yuswana. Tambih-tambih di rezekina heuh. Amin akan. Atuh murang kalih nu disepitanana sadayana anu 360 cing saroleh. Amin. Cing gareda milik cing jadi jenderal. Amin. Laras. Atau cing jadi presiden kabeh. Laras. Oh, bayangkeun presiden aya 360. Aduh, kabayangkeun heurina nya kan. Heeh. Alah. Oh, presiden teh rupa-rupa. Tak kitu euy. Udah karasana mah geus aduh ai leumpang sadalik deugan. Jaba gejad suku teh Kang. Geus gejad suku teh. Komo geura baheula mah pan jengkol peuteuy teh. Wah. Wah. Ayeuna mah ngadahar 3 siki oge jadi panyakit. Nyari awak. Nyari awak. Stamina Kang. Jengkolna geus mahal ongko. Bener 100.000 sakilo kah. Bae bensin dek naek jengkol mahal ge nu penting mah kabeuli. Kabeuli we nu penting. Cenah teu kabeuli jengkol ah tong ngadahar jengkol barina oge. Kadar sugan teu ngadahar jengkol bus ka neraka. Teu. Awak keteranganana kan teh. Matak naon mahal eureun urang teh. Tung-tung puasa. Tung-tung puasa we Kang. Nya. 1000 beuki ge. Komo deui panaina teh urang teh sakedap deui pan sasisiam nya. Nya. Sing mapag we. Mapag we sasi Ramadan. Ari puasa teh mangpaatna naon Kang? Anu hese digampangkeun. Anu hese digampangkeun kumaha ya Kang? Asa daek puasana we. Oh. Saperti hileud. Nah, naon hileud? Hileud dina tangka kai di Curug Candung. Heeh, dina apu. Bayangkeun eta hileud hayang ka alun-alun ulin. Ya. Betapa bangganya. Wah, jauh. Karek ngagarayam oge jauh ka Giles ya ku beca. Ku angkot. Can ku angkot, can ka jajeg. Ka jajeg. Pacok hayam ongkoh. Tapi eta hileud manehna puasa ngabulen maneh. Ku kapongpong. Teu nginum. Teu dahar puasa benar nu matak sasi dina sasi Ramadan aya Ramadan teh pembakaran pembakaran teh panas oh panas eta hileud manehna puasa teu dahar teu nginum panas awakna tina panas jojang-jangan jadi kukupu jo ngiplik we pan tadi mah keur-keur hileud keneh hese rek alun-alun teh tapi geus jang-jangan mah jadi kukupu ngiplik teuin halo hiber, hiber, hiber deui pan kitu. Ya. Kukupu hiber tenangan. Aya beja. Mas Yuni. Eta kukupu harewos beja ti taman. Aya beja. Harewos teu euy. Nya. Kitu. Apa siling oray? Apa? Nuhunna ari apa? Ayeuna mah ke jeung nanya ieu apa? Rek naon atuh ari geus apa? Eta orai manehna geus ripuh luar leor oge geus teu kuat. Tapi manehna terus puasa, tina puasa panas awakna. Tina panas megar ngora deui we. Ngora deui tapi orai. Apa siling hayam? Nyapu ku da urang ge ngukut. Manehna teh puasa dina nyileungleuman enog. Teu dahar teu nginum akibat tina puasa awakna panas nogna megar mangpaat hoerunas anpa uhum linas panghadena jelema anu aya gunana jeung balarea apa siling termos apa syukur pake ku siling di imah tuh pokna boga atuh pangrapa ge nya numata hasilna puasa teh kembali kana pitrohna
Seperti budak orok deui kulu mauludin yuladu ala fitrah. Yen sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih. Bersih. Pek bersihkeun hate qad aplaha man tajakaha. Ha di dinya domirna kana hate pangbagjana pisan jelema nu aya di dunya ieu anu geus nyucikeun hatena. Ngabersihkeun hate. Tuh nya nu matak dengki teh eueuhkeun teh dina hate teh. Leres. Heeh. Bener Kang. Kemudian ayeuna nyunatan ieu teh nyunatan teh oh ayeuna mah leuhung barudak keneh di sunatan teh. Oh budak keneh Kang eta mah. Da Kangjeung Nabi Ibrahim alaihi salam mah baheula 80 tahun langkung di sunatan. Bayangkeun jeung ramuuk jeung jeung liat. Jeung hideung nya Kang. Heeh. Kapungkur mah. Heeh. Zaman Nabi Ibrahim. Eta kuplukna teh peot. Di bedol teh ber. Da geus panjang mah nya. Tapi eta rido ikhlas Kangjeung Nabi Ibrahim nampi pancen ti Allah ditangohkeun dina catang di kadek. Kadek. Tuh, kasang tukang na rido ikhlas ngagugu kana perintah Allah. Sumuhun. Eta 80 tahun yuswana. Hikmah. Ayeuna mah leung barudak keneh dikeureutna teh nya. 7 tahun ayeuna mah 5 tahun. Naon sababna budak keneh dikeureut? Naon? Abeh tereh cageur cindekna mah. Nah kolot ke sarua aja diubaran cageur. Kolot mah hese cageur sia teh. Naon e? Naon hese? La ilaha illallah. Wah kejeung hese. Gerape anu umur 40 tahun sunatan. Heeh, kumaha? Hese cageurna teh. Sarua mah kawat merah. Karek saminggu meureunan karek humapur. Aya awewe ngaliwat katempo pingpingna teh jo pudeg-deg teh wah renyah deui teteh euy ka rumah sakit deui teteh oh jadi eta tere ca ayeuna teh mah hese cageurna teh aya karek saminggu meureunan humapur keneh ulin ka lembur batur dina popoean batur aya cangcut di poe. Dibayangkeun jeroan cangcut. Jo pudeg-deg renyah deui. Wah, irah dipake na tu euy. Heeh. Eta pangna hese cageur teh nya ikolot. Loba gangguan. Umur 40 tahun mah keur meujeuhna pan. Oh, keur. Masihna cara aing geus kolot kieu geus miyuni anjing. Nah, awak ka disebut miyuni anjing. Miyuni anjing kana di imah mah ngeluh. Di toelan oge. Datang anu anyar. Nyegog, nyegog nya. Jika heureuy nya. Alah, ampun. Pan asep taruna ge kitu pan. Kitu. Kitu kumaha? Cing sok kitu kumaha Kang? Songe beleutukeun Kang. Ya, ai kacena. Pan ka indung si Adi mah. Ah. Geus teu bisa di kumaha. Susu na ge geus musabako. Naon ge sebut ai sebut musabako atuh. Cing naon bedana orok awewe jeung orok lalaki? Ah nya orok awewe mah tuh beda ai orok lalaki. Dempes atuh awewe mah lalaki mah ulatan. Awewe mah. Ai lalaki. Ai lalaki mancung. Kumaha tuh? Ada beda tuh. Oh, kumaha bedana teh aing mah nanyakeun bedana. Awewe mah dakok hanap Kang Dre. Ah, sia mah kana jorang wae ah. Ada aya nu. Ada aya lalaki nu panjang. Daging leuwih kitu atuh aing nyebut kurang mah. Lain. Oh, naon atuh cek Akang? Ai orok awewe mah dibatas nepi ka umur 3 taun nyusukna. Nya. Ai orok lalaki mah nepi ka aki-aki ngagantel sok ya. Heh eta ge nu karasa ku aing.
Karasa kurang. Tara dikepeskeun geuning. Karasa. Ai dikepeskeun teh ih deui ih jeung deui ih. Karasa kurang ye eta mah. Oh dari geus kot beke nyot. Alah. Heuh, ibu juru kawih ngarora kene euy. Ngarora kene. Galalan. Jangan geus heubeul urang teh jadina seni teh nya. Wah, 40 tahun mah. Sinen oge geus beak sabari hiji. Wah. Geus. Heuh, geus karolot kitu. Geus rompang. Iya. Sabaraha kali ganti. Cucu Hayati, Neni Hayati, Inung si Berlin. Ya. Kungsi di nenan dewek baheula. Mih Aan. Heeh. Eta Akang. Ceuyeuh. Ceuyeuh. Si Ibi. Ceuimik, ceuimik ka apa tirasan oh, Kang Wani aya. Ayeuna mah aranom keneh jeung ayeuna mah naon teh? Gelar. Action, action, N M action. Ya gelar, ayeuna mah. Sarjana seni. Eta kurido na diuk, emok sapeuting. Oh, sarua ae jeung dewek beureum aya pangabutuh. Oh. Kapan usaha? Ngan beda meureun hitut hitut dalang jeung hitut sinen beda. Awak ke beda da kaluarna mah ti dinya. Ai hitut dalang mah teu kadenge. Teu kade pangna teu kadenge naon? Da sok dihijikeun jeung kecerek. Kadang-kadang heureuk kecerek-cerek dut. Nyaunya lah nyusangnya ke tukang. Nah itu sinen mah ngegeber. Kenapa ke ngegeber? Eh. Nah, dasar wajah lemah. Oh, apaan eta teh sipi itu teh terek jalan ke tukang kahlangan ku gencetan keneng. Keneng. Nya kapaksa seseleke ke hareup. Aya asyepan kadupak. Ya, di hareup aya baliho. Ya. Ih, syukur celi aing mah. Mode eta? Mode naon? Mode di kampung aya awewe panyakitna teh boson. Ai boson teh naon, Akang? Boson teh hitut wae. Awewe. Eueureuna mah nya. Ai leumpang balik ti cai ngelek boboko teh. Kite leumpang teh ngik. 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 Tilu teteh sakali nuturkeun anjing teh. Udah bau meureun. Aya di lembur marhaya. Borok-borokan anjing mah ibu-ibu batu. Sah anu daekeun da eueuh ka wewe kitu nya. Tapi pangeran memaha dina sagalana. Naon? Dijodokeun jeung lalaki sarua di boson. Oh, sapanyakit. Heeh. Bapakna nu ngajodokeun teh urang kawin keneh cenah jeung anak kuring da anak kuring ge sarua boson. Sapanyakit. Ngan aya lalaki mah meureunan leumpangna teh dut dut dut. Ha itu mah ik ik. Urang bebesanan. Kapan aya dikawinkeun teh? Aya baheula mah geuningnya baheula. Nya kumaha Kang? Aya budak geus dikawinkeun teh ku bapana teh sok diintip. Oh, panjang numas teh. Bisi budak teu bageur. Teu bageur. Lamun bageur isuk-isuk inung bapana teh sok numas. Aya numas teh nyalametkeun budak geus bageur. Geus bageur. Diintip pe aya imah-imah bilik. Kahlangan ku bilik kepugo we da kadenge. Teu make panto ku rerega. Kieu we bapana teh geus bageur budak teh acan. Nengok we kana liang bilik. Padahal pan budak teh bararoson salakina pamajikanana. Ayo pemajikan nama pan. Ngik, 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 dut, ngik, ngik, dut, ngik, ngik, dut, ngik, dut, dut, ngik, dut, ngik, dut, dut, ngik, dut. Ada bapak nak beringin di tek itu weh. Ngik, dut, dut, ngik, ngik, dut, dut, ngik, dut, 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 dut. Eureun ngigalna teh mitohanna teh tah. Eh, naha cenah ngikna eueuh? Boa anak aing dipaehan. Corona ge bapana teh. Nolo ai pantona kulamak geuning. Ah, kurerekan. Dikitu dicoong teh. Oh, paing. Naon?
anak aing ngikna eueuh cenah ada katutup keur dipake. Katutup ku kanyut goblok. Kaca kacocokan beuh Kang. Aya potongan kacocokan. Ayo lalakina ngeus teh meureunna pan lalakina teh ngeus. Heeh. Loncat meureun asa kabukakeun hitutna teh jauh. Tui wi. Hai, di harita teh sareun deui da bau. Oh, marukana teh. Aya nu balik ti Mekah. Kang, aya na kumaha nu balik ti Mekah beunghar? Balik ti Mekah manehna teh lain awewe yeung lalaki. Naon lalaki? Jadi TKI. Oh, sugan teu balik umroh. Di Arabna teh dituntut teh jadi supir. Oh, di Arabna. 2 tahun sakali balik ka Lemur. Ai imah nenggang di kampung. Datang teh balik ti Arab euy. Kabejakeun we ka dengge ku bangsat. Oh, eta si Ius nyaho wae. Hooh. Eta bangsat nyahun yen si anu balik ti Arab pasti mawa duit real. Nya pasti beunghar. Paok cenah ku aing ah. Ye we ti kajauhan bangsat teh api-api. Ai kala luar tah salaki jeung pamajikan kacarai da cai da teh kalebak kana pancuran. Magrib-magrib teh jauh sulusuk bebangsat abus ka imah. Ngabedo-bedo lomari. Hese barangkeun ngabedo-bedo kitu nu boga imah datang. Dah. Alah ka mana lompat aing. Kabeneran di kamar teh aya ieu para molongo ka luhur. Walah. Lawang para. Kaluhur naik nyumput tadi para maksud nama rek ngadaguan heesna nuboga imah. Nuboga imah. Kayak gesarare ges dek digasab duitna. Ayo nubalik ti Mekah lain hees da sono. Nyanya 2 tahun gitu. 2 tahun gitu atau. Wah, geus ngoncian panto teh joder eta mah gatrik. Maklum pada-pada sono. Nyanya atuh. Nepi ka jam 9. Ngadekul keneh we da sono meureun. Eta bangsat geus kesel we ti luhur. Iraha heesna ya si goblok. Ala. Nepi ka jam 12. Geus 2 rita. Eta bangsat di luhur geus elek sekeng we si goblok iraha heesna. Ya bayang kiin. Tuh hees da sono ka pamajikan. Oh. Nepi ka jam 4 subuh. Terus ya eta mah. Kebangsat di luhur. Si anjing. Tibatan hees mah eta salakina kalah ngusapan ka pamajikanana bari calengok tarangna teh dicium. Deudeuh teuing geulis bojo akang. Mamah. 2 tahun teu panggih teh nepi ka ulenan kieu. Eta bangsat eukeur mah ambek rada goan tunuh. Kata mah ngomong ngadenge ngomong kitu atuh beuki ambek pisan. Kumaha cenah? Kabeneran eta teh kasok-kasokna teh geus barorobo. Oh, bobo. Wah, diteumra geus sakalian bari ngomong, "Sakalian kalapaan anjing." Bajleng. Bari lompat teh kitu cengekan anjing. Ada. Poho meureun senana tinggaleun balik deui teh mah da poe keneh. Kumaha? Bari nyokot cenah teh bari ini deui teh. Moke bawang bodas anjeun. Alah ampun. Pengalaman bae ka kitu tah. Aralus dongengna mah Kang. Heuh nyaeta deudeuh teuing Pak Haji Asep Wawan. Nya Kang. Si Nengna
luar biasa dina ngamumule seni Sunda seni budaya urang. Oh nyaah pisan. Matak akang ayeuna peuting ieu padahal peuting ieu teh kuduna dewek teh ka Surabaya. Nah aya naon ka Surabaya? Mun nya teh ana dipikir-pikir dedek-dedek nanahao jeung jauh jeung teu boga maksud, mending di dieu bere-bere duit di dieu mah heuh. Betul. Rek nanahao dulur kitu gablak. Dulur ka wawuh. Alah. Mang, Mang, ulah kaget sih kau lah, ulah kaget, woi. Saha? Naon cecerowokan ah? Pegawai tol mau nyalukan? Bisa jadi itu. Ayah naon pot? Di payun ayah nunaroskan Mang, cek abdi. Padahal abdi teu boga alok kitu. Doh. Bae teh geus jualan bener kawan. Bejarkeun teh icala naon, Mang? Naon, Jang? Gara bapana ka dieu. Wah, aya nu gagerowan. Uluh. Aya jelema ngagidig, Jang. Sumuh. Saha? Nanyakeun engke ku bapa. Doh. Pas lagi ka wau jeung sia. Lai ka kolotes eta mah. Alah, aya naon ah? Di jelema euy. DKM. Ulah kaget kaula ye satria. Syoh. Cing genggerong teh tarik-tarik teh. Saha? Ah. Hah, sia mun teu nyari goblok. Meni eueuh. Simaan. Bereret atuh mun urang mah mun bejaan lomang gitu. Oh si silik si si balong. Dewek ti gebrus euy. Mun ngadaradat beuteung. Aduh. Naon gitu? Ah ti gebrus ka balong. Untung eueuh tai. Geuleuh goblok sia teh ngomong di kitu-kitu. Lain geuleuh dareuwas. Mun ireuwah mun jantung mun ngageter. Aduh. Geuleuh goblok. Logat. Ngomong mun tong kitu-kitu aing muni ijin. Ngobrol urang mana aing kitu? Ti nya teh angga carang. Nanaonan aing sia. Eh, kusaruana. Jadi mah kabawakeun dudungan ieu. Saelep kabawakeun. Saelep ngomongna. Ulah kaget satria. Wah, kasep budak lu. Budak ngorati mananya. Alah, kasep budak jelema puji. Ye, goblok gini ngecat jelema nu tukang je. Cih, sugan aing korang. Iya, tanda juga korang. Itu anu tukang deh, aduh nyepi ka percis gitu duit kencring. Aduh, dapat teka akang teh. Silain duit receh. Tersangka aing pangih jeung jelema aneh poe ieu. Olah, paingan ngimpi. Bagja Gusti. Gini kagungan pangeran teh rupa-rupanya di mana-mana. Saha Aden? Mangga atos. Satria kula saha sampean? Nah, kadunungan ai geus kitu teh. Ya, andalemi dunungan mah. Satria saha sampean? Bila ngomong kitu-kitu wae meni 3 jam. Da karakter. Sia teh motong geureuhan cicing sia. Kumaha mun dikepret ke ieu? Hayang dijebian. Pami juragan Bima tah wah gentem simaan nyata mah tong heureuy sia dibanding weh kasaha teh jeung we lain nya mah teh dewek imurusan dewek juga jeung aing lain jalma tuh teh kaopan
nyaturukan ka manehna. Tuh, heureuy wae teh batur anu kasinggung. Murukan murukan ka manehna beureun. Eta we bareto keur barudak keneh di bawah tunggu pare waing. Ku Akang. Apan dewek mah ngebahayam teh syeuh. Oh, bertak hayam teh. Heuh, lumayan teh hayam teh rada lompat. Lompat. Ngomong ku juragan Bima mah. Kumaha teh teh? Syuk. Si ganti ka aing si goblok. Ngacleng hayam jatuh nepi ka tengenok deui. Lawa ke tengenok. Oh, da jalu. Tong dicaritakeun eta jalu. Tapi ieu dunungan ieu nu hiji di bawah tunggu pare. Syuk. Hayam. Hayam teh lain lompat ngadon celeng ngising. Oh, makasieun.